Jiga nu pararusing ngabanding we. Pusing lah. Kunaon? Jaho ah. Lebaran panitia rek lebaran. Lah. Menang THR ge henteu ah. Menang THR ge henteu. Heuh. Kamari pan menang duit. Pake naon? Aya. Pake meuli beas. Ya kan mana tuh masjid? Oh, beas menang di masjid. Terus satu pusing mikiran naon tuh? Tapi mikiran naon? Atuh nanti pusing-pusing sih. Eh. Jegud-jegudnya. Ada juga nu pusing gitu. Emang pan kamari geus bere THR. Lin? Ya, sampah ya. Oh, tah. Bukan THR naon. Ah, batur wae kueh pan. Kamari bere kueh pan. Sabungkus. Di mangah mari. Unggul di desa can. Hah? Di desa can. Teu aya di desa mah. Hayang THR tah. Din. Aduh. Kunaon? Woi. Ayo aing mau ke aing pernah. Saha? Eta na Facebook. Kunaon? Ngaing mau ka aing wae dah heueuh. Saha tuh? Kadang-kadang geus sakontak jeung aing. Saha? Batur. Ah. Wadul meureun.